berhasil. Supaya Kang Deddy berhasil. Amin. Amin. Pak, cerita. Ya, Pak. Seubur biasa di mulai. Ngomong ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cirebon atas perwakilan Presidenan Cianjur atas Sim Abdi Sapora Kanca dukung Pak Deddy jantan Gubernur Jawa Barat rek iraha urang boga pamimpin anu berguna ajeng anu deket jeng rakyatna lamun lain ayeuna rek iraha deui urang boga pamimpin anu bisa ngahiji jeng rakyatna. Sim kuring yakin Kuningal Purwakarta anu sakieu majengna insyaallah Jawa Barat dipimpin ku Kang Deddy. Urang munut ridho ti Gusti ngalap berkah ti Ilahi ayeuna geus waktosna urang tandang makalangan Bupati Purwakarta jantan Gubernur Jawa Barat. Urang suna lain si kabayan umur bisa cicing tapi buktikan urang suna ge mampu mimpin jeung ngamajukeun lemurna sewang-sewangan lu dicontohan ku Kang Deddy. Mudah-mudahan daerah kapayun hayu urang sabeulgeutan ngahiji hayu urang sabeulgeutan sakali deui ngahiji sareundeuk saigal sabobot sapehanean majukeun Kang Deddy jantan Gubernur di Jawa Barat. Sakitu nu katiatur. Wallahu a'lam bish-shawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.